Heeh, Mi, sia Mi loba request ya Mi nyieun video deui cenah urang Mi anu kamari teh kan. Tah urang nyieun video deui we. Mi nyieun naon? Naon atuh nyieunna? Jang hayang jiga si Uli dilahun kieu ku Nyi Iti. Anjing. Sok, da Ujang atuh mi kieu meureun nya kieu Ujang. Terus aing kumaha? Ujang. Terus aing kumaha nya? Aing oge. Ujang. Terus aing kumaha nya? Aing oge. Ami mah bae kopi goblok. Ami nih si Iting oge jengkel ku si Uli teh. Ami rek ngajengkelkeun oge sarua siga si Iting. Siga si Uli. Nah, Ujang mah, Ujang ya hayang indung jiga si Uli. Nya embung. Ujang, da ieu teh survei teh ieu encan lunas. Nah, atuh ari Ami sok cangot. Jeung hayang make jeung hayang dilaun sagala. Geus nyaho awak sagedena naon. Eh, Ujang, tong salah. Bujur, Ami bujur. Ami mah bujur sakitu rubah. Ujang, bujur teh enak teh geus make ieu, Ami teh obat ieu teh ya, anu stiker. Geus ditaplokan dua di dieu teh ngarah teu gede teuing. Stiker anu tulisan Cina Jepang. Bisi are kan Ujang ieu jiga nu reuneuh wae nya. Jiga nu bajir lamun embe mah. Oh, bajir. Anu teu ngaborojol. Ujang nangtung lah sakedeung we. Tah nu Atuh gaduh Ami daerah. Tah kieu nya, tah ti gigir geura Jang. Ah, Gusti nu agung. Tah kieu mah kumaha we domba bajir anu Om Budin nu teu nu jadi teu ngalahirkeun we. Tah kedah nganggo nu kieu nya ibu-ibu omat pisan. Nganggo nu kieu sahari hiji. Berarti Ujang mah Ujang kudu beak 120 stiker. Anjing dinaker nih ka Cina Ami ani kabayang beneran. Ieu pieu nu. Lamun misalkan diterapkeun di derede di papak we ka dieu kabeh gitu. Henteu Jang dina bujang, ngan lamun Ujang sagala gede nya wayahna, mun sagala ditempelan irung gede ditempel ku ieu. Da irung aing bareng eh.